Kieu Pak Ustad. Oh, Urang teh teh ngadoa teh geus hubung sila tahunannya tahun. tahunan urang teh. Ngan asa angarek keneh kieu teh diijabah. Eta teh kumaha tah Ustad dah? Nya. Tah perkawis eta sanes teu diijabah nya sanesna urang kudu husnuzon ka Gusti Allah. Sebab dawan Allah ud'uni astajib lakum. Aya astajib eta bahasa astajib. Artina teh anjeun kudu ngadoa ka kami, kudu minta ka kami buat ngaijabah kana doa anjeun. Jadi sanes doa urang teu dijabah eta teh. Kudunya urang kudu husnuzon, hiji urang kudu husnuzon ka Gusti Allah. Itu untuk hari gani ka Gusti Allah, ka makhluk oge kudu husnuzon urang teh saya sangki gitu ka. Tenan ka Gusti Allah. Tah perkawis eta teh aya 3 versi. Perkawis ijabah teh urang kedah uningan kadinya gitu. Insyaallah moal jadi husnuzon ka Gusti Allah nya. Tah hiji pamita mah ayeuna sanam itu teh? Sendar gitu. Oh, sendar mohon. Lagi jang sendar. Pamita mah urang nyuhungkeun A, jang sendar teh nyuhungkeun A. Aya nu dipasihan A ku Allah teh. Kitu nya. Urang nyuhungkeun A, ku Allah teh dipasihan A. Dipasihanna teh B, pamana gitu. Aya nu kitu teh ijabah doa teh. Aya nu teu dipasihan urang nyuhungkeun A teu dipasihan ku Allah teh, B teu dipasihan. Eta teh nyata digentosan mungkin di akhirat ku Allah dipasikeunana gitu. Jadi teu dipasikeun di dunia gitu. Pertama netak urang kada saya sanggi teh, pertama urang teh nyuhungkeun hoyong beunghar, tapi di dunia teh beunghar-beunghar. Oh, kemungkinan eta digentosana teh ku kasehatan, ku berkah salamet, atuh non untuk tahu dina rumah tangga umpami teh mah jadinya. Terus untuk eta pamana nyata engkeun teh di akhirat dipasikeun teh sadayana oge gitu. Jadi berkah eta teh. Kumaha lamun geus kesel-kesel teh ngadoa teh kieu we, Gusti apal meureun. Simpel berenya. Ya simpel, kumaha lamun kitu? Eta oge kenal naon wah gitu oge eta ge kitu da Allah mah mauninga kitu teh eta ge nya. Si urang teh ngutos duha, terus tahajud, terus netepan 5 waktu teh da babacaan bapana ya urang mah teu timu. Si urang teh kitu we Gusti apal meureun. Eta oge tiasa wae kitu oge ngan eta mah asa simpel teuing kitu teuing mah gitu. Oh, asa simpel teuing nya. Simpel teuing. Jadi meureun urang teh bakal kabagian kitu nga di akhirat. Tah gitu. Oh nya. Tah gitu oge maksana teh jadi urang pan dina macana oge eta teh ngajadikeun pahala ganjaran dina macana ge. Oge tina saparina syarat sahna diijabah teh urang kedah uninga kana makna-makna nu kurang dibaca. Minimalna teu apal sadayana ge apal judul lah gitu. Penting ge doa salamet. Padahal dina teh pan almani asaluka salamatan idin wafiatan fi jasadi wajadatan fi ilmi gitu nya tambahan ilmu salira sehat gitu. Urang mah teu apal etana dan apalna teh dina judulna we bahwa teh doa salamet sakitu ge cekap eta gitu. Dan saya urang teh uninga kana keseluruhan makna anu diaos ku urang sakitu. Ya hatur nuhun. Hartos Pak Ustad. Mohon. Pan ke kantor pamit lah. Hatur nuhun Pak Ustad.